Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carion. Si Koncleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Jaka Umara anu ngalawan tilu jajaka urang lembur kamari dina kaayaan unggul. Urang lajengkeun kumaha ieu ketakna Jaka Umara teras birawa oge akina tapi guruna dina si Koncleng jejer benteng karya Bagus Resmati. Wargi Dahlia, kakarak oge, tilu jajaka rek ngalengkahkeun suku na ninggalkeun tempatna Jaka Umara. Harita kadenge hiji sora lalaki kolot dilebah gigireun belah katuhuna. Sorana jelas ngagambarkeun sora jalma anu ngeusi ku elmu anu masagi. Sabab karasa ku geter batin Jaka Umara. Ulah kamalinah Nandika, ngahena ka murid kula kisana. Kula salaku anu jadi guru na, henteu tarima ku tindakan Andika dina waktu ayeuna. Jaka Umara gancang ngabalikeun awakna ka lembah sumberna sora. Katingali aya lalaki anu geus kolot tapi masih kene keker pangawakanana. Jangkungna mah sapantar jeung Jaka Umara. Ngan dina kaayana jelas leuwih kolot. Make baju wanda jawara, sirahna diikat barang-barang semplat. Jaka Umara kerung bari neuteup seukeut ka eta jirim. Kawilang kudu waspada oge dirina. Sabab kadatangan eta jalma memang di luar kaseukeutan panca indrana. Hartina Jaka Umara teu nganyahoankeun kadatangan eta jalma. Dua teuteupan bantrok. Jaka Umara terus nyarita. Jadi anjeun salaku guruna eta tatilu jajaka teh ke sana. Alus be panggih jeung guru nama. Alus. Ngadung arti kuring jadi nyaho. Yen di dieu teh aya jago kolot geningan. Di ieu lembur hartina aya paguron meureunannya. Alus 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 alus. Alus. Ulah sombong Andika. Kula kibontang salaku pupuh paguron samperangin. Tetarima ku tindakan Andika dina waktu ajeuna. Sebutkan, saha ngaran sarta naon pamaksudan pangna ngayakeun kaributan jeung murid-murid kula? Hah? Saha? Sikep jeung caritaan kibontang tandas. Tilu muridna katingali geus narangtung merhatikeun ka guruna. Jaka Umara seuri. Sikepna tetap tenang. Malah begitu muwuh maksud dina hatena hayang ngabuktikeun kahebatan elmuna. Bagea kibontang. Ngaran kuring anu katelah Jaka Umara. Datang ka dieu henteu sorangan.
Nyata jeng dua batur kuring. Ngan ngeunaan pamaksudan kuring teu bisa dicaritakeun. Sabab eta urusan pribadi kuring. Caka Umara. Naon dosa jeng kasalahan murid kula? Pang na Andika nepikeun kangayakeun tindakan saperti kitu. Sakanya ho kula, murid kula tara aya nu wani kurang acar. Sarta neangan gara-gara jeng keributan. Naon kasalahanana? Kasalahanana mah ngan saeutik Ki Bontang. Hiji lantaran muji-muji ngaran si Koncleng musuh kuring. Anu kadua na lantaran diomongan ku kuring kalah ka Malik Ambek. Numata kapaksa kuring ngayakeun tindakan ka tilu murid Andika. Ki Bontang maju dua lengkah ka hareup. Teteupna seukeut ka Jaka Umara. Teulila terus ngareret ka tilu muridna. Leungeuna digupaykeun. Salah saurang muridna terus nyamperkeun. Sanggeus datang murid Naki Bontang terus tumanya. Coba caritakeun ka kula. Kumaha mimitina pangna nepikeun ka aya kaributan saperti kieu? Jelaskeun. Murid Ki Bontang terus nyaritakeun sacara singet. Ki Bontang ngabandungan kalawan Daria. Telila muridna mungkas caritaanana. Ah, itu sabab musababna mati Ki Guru. Jelas. Ieu jelema nu ngaran Jaka Umara teh memang ngahaja neangan gara-gara. Kitu tah Ki Guru. Cukup. Cukup ai. Mondor iraing. Ieu jelema nu ngaran Jaka Umara memang kudu ditindak upama kitu kajadianana. Ki Bontang percaya sapinuhna kana katerangan anu jadi muridna. Tetep seket ka Jaka Umara terus nyarita deui. Jaka Umara. Tetelah Andika nuniangan gara-gara. Sarta ngahaja nyeun laku kaributan di patempatan. Kula salaku pupuh paguron sampar angin nu aya di lembur. Terus terang asa dihina ku sikap yang tindakan Andika. Kayana kitu, Andika kudu tanggung jawab karena ayana ieu kajadian. Jaka Umara ngalengak seuri deui. Memang geus kajudi jeung kaharti ku manehna. Yen Ki Bontang geus tangtu bakal nangtang ijen jajaten ka dirina. Ki Bontang. Tekudu loba bulat belit ayeuna mah. Ngomong be terus terang di hareupeun murid-murid Andika. Yen Andika teh hayang nembongkeun, Andika sanggup pikeun ngarubuhkeun kuring lin. Hayang nembongkeun diri. Coba-coba ayeuna mah urang pada ijen jajaten Ki Bontang. Kuring moala arateul hari ngan ukur adu hareupan jeung cacing cau mah meureunna nya. Sugan be atuh hari Ki Bontang mah nya jago. Mo arateul teuing jiga tadi meureunna. Nyak beureum beungeut Ki Bontang dina waktu harita. Sikap jeung caritaan Jaka Umara mangrupa panghinaan anu luar biasa pikeun dirina. Ulah takabur Andika Jaka Umara. Upama tilu murid kula rubuh ku Andika memang geharti. Sabab tacan lila neuleuman pangarti elmu bela diri. Panangtang Andika ditarima ku diri kaula Jaka Umara. Ula nyebutkeun kajam. Upama kula kapaksa ngalakukeun tindakan anu ngabahayakeun pikeun jiwa Andika. Srong. Ki Bontang maju salengkah deui. Dina leungeun katuhuna nyaho-nyaho geus nyekelan bedog, sedengkeun dina leungeun kencana nyekelan siku-siku atawa trisula. Ki Buyut Waja
Jeng Birawa si Banteng Karoban musirkan perhatian anak karena eta kejadian. Kadenge Birawa si Banteng Karoban nyarita ditujukan ke aki, nah nyata kibuyut wajah. Oh, nguing jadi kabijaki, oi. Si Umara manggis narung diwai. Mula ngayon nama jelas bener jago kolot, oi. Jadi ngumaya kui, uing majun tong ngebantuan ya teh. Kibuyut wajah ngareret kanu jadi incuna bari nyerengeh seri terus nembalan. Begah siapa jicing jeng dewek oge Birawa. Muan dong pake jeng pipiluan segala rupa. Ya muan jadela, engke si Jaka Umara ele jajaten dakak-arak. Didinya manete maju. Tuan, ayina mantap ke orang Bandungan heula, oi. Sahan bakal kasoran, sahan bakal elek jejaten. Urang lalajuan heula, Birawa. Nyanyi mah gitu baik, Kang Wing, degi, oi. Menepinya lanjut neon-neon. Nita nyicing, nyanyicing, berenan Wing, mah. Lalajo si Umara. Ayo! Mayu marah. Dua jirim katingali geus pada adu hareupan. Jaka Umara oge teu bisa nganggap enteng ayeuna mah. Sabab anu bakal disinghareupan ku dirina kawilang guru utama ti paguron sampar angin anu aya di eta lembur. Anu jelas moal satengah-setengah tangtuna oge dina ngalakukeun tindakanana. Sabab boga karep hayang males ka nyeri tilu muridna. Jaka Umara mesat pedang sanjata andalanana. Dua sorot panon bantrok masing-masing pada boga sima jeung pangabaran. Sor, kibontang, geura maju narajang. Kuring tara bisa lila-lila ting jaranteng saberti kieu. Geura tembongkeun ajen pangarti Andika salaku guru utama pupuh paguron sampar kanginan. Sok, sampar kanginan. Sok, geura ojah. Ki Bontang anu memang geus panas hatena ti tadi keneh. Ningali sikep jeung caritaan Jaka Umara anu saolah-olah teu ningali sabelah mata ka dirina. Ngajadikeun Ki Bontang harita terus langsung ngagero maju narajang metakeun trisula dina leungeun kenca jeung bedog dina leungeun katuhuna. Sambaran panarajang Ki Bontang teu bisa dianggap enteng. Lutang tube jauh pisan upama dibandingkan jeung panarajang tilu muridna. Tapi Jaka Umara oge lain jago kamari sore. Anu kakarak anyar-anyar makalangan di alam kajawaraan. Ningali datangna panarajang lawan seperti kitu. Jaka Umara ngimbangan ku tetap gerak elmu bela diri anu kacangking ku dirina. Nama rada narik kana hate pikeun jalma nu ahli dina hal ilmu silat mah. Sabab boh Ki Bontang ya kitu de Jaka Umara pada-pada nyangking kaistimewaan dina hal ilmu silat masing-masing. Teu matak aneh lamun Ki Buyut Wajah jeung Birawa terus museurkeun perhatianana. Terang! Pedang dina leungeun Jaka Umara bantrok jeung bedog dina leungeun Ki Bontang. Duanana pada mundur salengkah ka tukang bari ngarasakeun dampal leungeun anu singsireumeun. Jaka Umaranya gitu dari Ki Bontang jadi pada sadar karena kekuatan lawan. Ki Bontang maju dari ngarangsek narajang. Harap diri na kudu ayah dina pihak anu unggul. Lain baik maleskeun kawiwirang na. Nu jadi muridna tadi tapi oge pikeun ajen kehormatan paguron sampar angin anu dipimpin ku diri na.
gerak panarajang Ki Bontang kawila ngabahayakeun. Sabab lain ngan ukur samberan bedog dina leungeun katuhuna wungkul, tapi trisula dina leungeun kencana oge kawila ngarah kana kalemahan anggota badan. Buk, hiu, trang! Bedog jeung pedang bantrok deui. Siut, buk! Trisula dina leungeun kenca Ki Bontang ngarah kana beuteung Jaka Umara. Kapaksa Jaka Umara jingkrak kagigir. Ngan orok aya, sanajan samberan Trisula bisa disingkahan ku Jaka Umara, suku katuh Ki Bontang ngahantem kana lebah iga burung lawan. Jurut! Tuas! Jaka Umara ngegerok, awakna ngadalik jeung mundur ka tukang. Ningali kaayaan saperatik itu, Ki Bontang gancang nyusul tepus ku panarajangna. Bedog dina leungeun katuhu ngarah kana sirah, lempeng tiluhur ka handap dina kaayaan narok sirah lawan. Sedangkan Trisula dina leungeun kencana ngarah kana hulu angen. Jaka Umara ngaranyu kaget, sabab datangna panarajang kawilang silih susul tur dina kaayaan dirina keur ngadalik jeung mundur ka tukang. Ngan untung Jaka Umara henteu geumpeur. Pangalaman salila diri nama kalangan di alam kajawaraan, tarung jeung rupa-rupa lawan, mang rupa bekel anu gede mangpaatna pikeun dirina. Jaka Umara cingkrak kagigir, bari jeung ngagorentelkeun awakna, ngajadikeun panarajang lawan teu keuna kana sasaran. Hiya! Hiya! Hup! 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 Hiya! Gua jirim geus adu hareupan deui. Ningali Jaka Umara kabeunangan ku tanjongan lawan. Birawa si Banteng Karoban jadi ateul biwirna lamun teu ngomong. Ari tangga gero nyarita ditujukeun ka Ki Buyut Waja anu jadi akina. Wah, Ki Umara kabeunangan ku tanjongan lawan Ki Oe. Ngulang-ngulang ke si Umara bakal ngelek kudu jadi lawan. Ngomong gitu mah nguing mudu maju. Mudu maju iya mangge. Ki Buyut Waja muncarang kabirawa bari nyarita. Mudu weh siya deh. Lohon bener ngomong deh siya. Kudu gitu. Rai mudu wajah tadi. Abang ngasih aja jempe cek dewek. Oke tadi deh jempe. Wajapkan siya napikin kareleh na. Saha nu kasoran. Cicing cek deweke. Wah nyanyi ngambekan ka kuing kioy. Ngapainan kuing mantu bisa ngomong gitu atuh ki. Asya namun ngomong bener de kurang gagah kuing deki. Pokoknya mah kuing mamudu jadi tunang oge gitu. Nyanyi ngambeknya kang Uing. Angin to ngambek gitu, Ki. Budunya adu kang Uing. Laku mudu cicing terus ya, Teh. Bungas ya jempe. Cicing birawas ya, Teh. Boleh sigap wika ngilain mahoy. Ngecebrok deh mani tuh ngus-ngus ya. Ngke lamun cek dewek ge maju. Lamun kakarak, si Jaka Umara geus eleh, kakarak si lain maju, gitu cek deweke. Urawa karo bapa moalah si jero. Bisa dicoret aja di incu deh. Gos, ayo nama, Bandungan be anu keur tarung. Cicing si jempe. Ki Buyut Waja ambekeun si ganama kanu jadi incu na. Sedangkan anu keur ijen jajaten, katingali geus pada ngawangun deui pasangan masing-masing. Ki Bontang beki waspada mangsa nyingareupan lawana. Sabab tetela bisa ka Bandungan ayeuna mah. Yen ajen tahapan pangartian anu kacangking ku Jaka Umara nyata teu bisa dianggap enteng. Ulah loba teuing jeung lila teuing ngawangun pasangan Ki Bontang. Ayo, gera rubuhkeun ye si Jaka Umara. Lamun bener-bener mah Andika jago kolot anu boga kamampuhan pikeun kalebah dinya. Sor, maju deui. Ki Bontang kekerot huntuna. Bener-bener gemes anu lain dikieuna. Mun bisa mah hayang ngalag-lag jirim lawan si Ganate.
Untung waka sombong adika Jaka Umara. Dewek mual make kudu cicerih mangsa nying harapan jalma seperti andika. Urang teruskan jelumaku na itarung nepikin kacucung nasya. Coba-coba ya, rasakan pada rajang dewek. Ki Bontang harita maju dari narajang, malah panarajangna lebih hebat batan tadi. Ganja Kaumara oge ayeuna mah embung ngadua kalian kabeunangan ku panarajang lawan. Harita gansang metakeun ulin pedangna sapinuhna. Sabu kiu tiu trang trang. Sababara kali pakarang nu aya dina leungeun masing-masing bantrok ngajadikeun dua badan bating jarijeug ulur ka tukang. Ki Bontang bisa ngarti aya nama. Tetele lawan kau bilang jago ngora anu lain bae ahli dina ulin pedang. Tapi oge kekuatan tenaga lapisan uka cangking kudirina teu bisa dianggap enteng. Henteu disahandapeun kekuatan manehna. Atuh sadar kana eta kayaan. Ki Bontang geus teu setengah-setengah deui dina ngalaksanakeun panarajangna. Katingali dua cirim geus pada ngawangun deui pasangan masing-masing. Ki Bontang museurkeun kekuatan tenaga lapisan sapinuhna kana sapasang leungeuna. Nya kitu deui Jaka Umara. Dua jirim badan pada ting jorelat laluncatan maju narajang. Wukiu terang, terang, terang. Adengnya soranu ngebelentrang mas mangsa bantrok pakarang dina waktu harita. Asupkeun tajongan suku katuhuna. Siku-sikuna oge nyabet kana baju Jaka Umara. Tapi pedang Jaka Umara oge nyabet kana tak-tak Ki Bontang dina waktu harita. Semet, wu, kiu, jibro, telas, gurilap, berat, serak, jelas. Dua nana pada malundur ka tukang. Tidak tak-tak Ki Bontang katingali getih. Masehan awakna, sedengken Jaka Umara ngan ukur soek bajuna lebah deket betengna. Jaka Umara boga kayakinan, yen dirina bakal aya dina pihak anu unggul. Manehna geus boga kayakinan kitu lantaran tak-tak lawan geus tatu kabeunangan ku sabetan pedangna. Ki Bontang, eta tak-tak belah katuhu geus kabeunangan ku pedang kuring. Upama tetep diteruskeun ieu tarung ngandung harti bakal beunang nu kasabet ku pedang kuring teh tah beuheung Andika ayeuna mah. Kumaha masih kana tetep rek diteruskeun lumakuna ieu tarung ah? Sok. Ngahegak napas Ki Bontang bari jeung muringis nyengir. Lantaran karasa perih ayeuna mah tak-tak anu kasabat ku pedang lawan. Ulah waka tak kabur Andika Jaka Umara. Dewek, masih kena mampu pikeun ngarubuhkeun jeung ngalajiwa Andika. Aya, kuayana kitu urang teruskeun deui ieu tarung nepikeun ka aya salah saurang di antara dewek jeung si laing rubuh ngabebengkang maring lemah. Sok, urang teruskeun ieu tarung Jaka Umara. Nah, moal kaduhung kira-kira na upama Andika ngalayang jiwa ku leungeun kuring Ki Bontang. Nah, moal era di lalajuan ku murid-murid Andika, mangsa Andika ngalayang jiwa. Pikirkeun heula anu lantip.
Pikirkan hala anu asak, Ki Bontang. Reup geuneuk rai pias. Asak lir upama besi atah meuleum beungeut Ki Bontang dina waktu harita. Lantaran pangaruh amarah anu minuhan jero dadana. Andika benar-benar teninggal di sabelah mata ka dewek. Benar-benar sombong si lain teh jaga umara. Kacan sudi rasaning ati pikeun dewek. Upama teningali si lain ngalayang jiwa dina waktu ayeuna. Rasakeun ye. Geus teu mali redeh kana ka nyeri jeung ka perih dina tak-takna anu tatu kasabet ku pedangna jaga umara. Harita terus metakeun deui panarajang ngarah kana anggota badan lawan. Tapi jaga umara oge geus tatantatan ayeuna mah. Dirina ngarti yen anu jadi lawan metakeun ajen pangarti sapinuhna. Dirina oge gancang ngalapis diri ku ilmu silat anu kacangking ku dirina. Wut, semuk, iu, terang. Sababara kali bantrok deui bae pakarang dina leungeun masing-masing. Jari jeung. Dua nana pada malundur ka tukang. Ki Bontang kaget waktu ngareret kana lebah puhu leungeun belah ka tuhuna. Sabab getihna atau sabab getihan deui bae ka sahabat ku pedang Jaka Umara. Jaka Umara nyerenge seuri. Beuki tambah kayakinan pikeun dirina. Yen dirina baris mampu pikeun ngungkulan anu jadi lawan. Basi kene kekeh rek diteruskeun lumakun aya tarung Ki Bontang. Uring masih kene untung anu ukur nyabetkeun pedang kana puhuleungeun katuhu. Coba lamun bia kuring niat binasa. Bisa nyabetkeun ia pedang karena beuheung Andika Ki Bontang. Oh, bisa ngarti meureun ayeuna mah. Lamun pedang nyabet karena beuheung kumaha rasana? Hah? Napsu Ki Bontang muwuh ngagugudug. Kituna teh dibarengan ku perasaan sabil ayeuna mah. Sabab tetela umurna anu geus kolot aya pangaruhna karena napas jeung tenagana. Jaka Umara leuwih panjang napas jeung leuwih rosa tanagana. Leuwih tahan lila dina mangsa lumakuna tarung. Bener-bener, aing teu nyangka. Hari sukan teh, teu kieu ajen pangarti si Jaka Umara. Tak-tak jeung puhu leungeun aing geus kabeunangan ku pakarang lawan. Aing jadi sabil. Nah, kira-kira na bakal mampu kitu pikeun neruskeun lumakuna ieu tarung. Jelas, ajen pangarti si Jaka Umara leuwih punjul batan diri aing geuningan. Ki Bontang ngatur napasna bari muringis, nyengir ngarasakeun ka nyeri jeung ka perih dina tak-tak jeung puhu leungeun ka tuhuna anu kasabet ku pedang lawan. Ningali Ki Bontang tacan wanian di majuna rajang. Jaka Umara tambah yakin yen pihakna atau pihak lawana geus mimiti sabil hatena. Coba kumaha ayeuna Ki Bontang. Upama memang masih kene tetep panasaran pikeun neruskeun lumakuna ieu tarung, maka kuring bakal tetep ngaladenan kana karep jeung Gahyang Andika dina waktu ayeuna. Tah, kumaha? Ki Bontang maju dua langkah ka hareup, terus kawangun deui pasangan. Bet asa kacida di lalajoan ku murid-muridna upama nepikeun ka kudu ngaku tunduk taluk, ngaku eleh jajaten ku Jaka Umara. Jaka Umara. Dewek geus nekadkeun. Ieu tarung kudu nepikeun ka anggeus. Dewek tacan rumasa ka titip pangarti ku Andika. Coba-coba urang pindo. Urang terus kedai ya tarung. Lamun kitu mah hade Ki Bontang. Ulah nyalakeun kuring lamun ayeuna kapaksa. Kuring ngalakukeun tindakan leuwih tibatan tita tadi, eh? Coba.
Ayo na tanah ya panarajang koring ya Ki Bontang. Rasakan ya. Wakosna nuju rago tarung. Nuju seru tarung wakosna tapi tanya kapan margi duh hanya kalpisan. Insyaallah lah enjing orang lajengkeun deui. Ieu serial si Konceng da kumaha panginten. Ayeuna mah kedah di tunda deui waktosna parantos tanya kapan. Pamugi anjing orang jasa karampel deui di dongeng Sunda Tidalia. Sim kuring dinten ieu undur pamit atuh nuhun kana sare barhatosan hapunten samudra kelapatan wilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak kana kelengamnya Dahlia prungah. Go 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 goyang. Wargi Dahlia cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda Tidalia dina dinten ieu. Dina carios Si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.